Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya kidagar official di mana bayayana. Wilujeng wangi wilujeng batebang dangu deui sarangaki dina acara nu manehnya ada dongeng pangubrah mana di kandaga kidagar official YouTube. Ngeureuyeuh deui pamirsa, urang ngeureuyeuh deui naraskeun hanca anu katunda. Nyata hiji jejer cariyos anu judulna Jawara Gunung Burangrang. Ieu dongeng reka anak nyalira dongengkeun oge ku aki, mugi-mugi katampi kalayan kabingahan. Malah mandar tiasa janten panglipur kalbu, pangbabarah kana manah, pangrepeh kana hate, atuh sakedik dua kedikna nya. Aya hikmah nu tiasa dicanna ku urang sadaya kangge pieunteugan urang hirup kumbuh di alam dunya. Sadaya naki bener dongeng pamirsa, kangge nu nembean manco nembean ngadangukeun mangga ulah asa-asanya di subscribe wae ditoya palebah tombol loncengna supados saya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Atur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng akinya buh ka grup WA, Instagram, Telegram sareng sajabina deui hatur nuhun. Mugi sadayana para mancowor salam dunya anu mika memut kana dongeng Sunda dipaparinan kasehatan lahirna sinareng batina. Dijembarkeun manahna digampilkeun rizkina oge ditebihkeun tina sagarupi mara bahaya. Amin amin ya robbal alamin. Supados yang kolong teuing kana makros urang keureueuh deui wae nya urang teraskeun hancana Jawara Gunung Burangrang ayeuna nicak bagian ke Salawe alias ke 25 nya. Para samakna sor bajigurna mangga kaparayun sadayana prung sacos-coseun deui kuku Ramo Kimastani ngakecroskeun sirahna mawar bodas. Tapi leungeun wabayu anu manjangan leuwih gancang narik awak mawar bodas ka tukang atup pos jurus riwa nyebut nyawa nobros angin. Saheulaanan mah jiwana mawar bodas salamet. Bangsat budayut syah dikempesan ku aing beuteungna syah. Mastani untuk kenang sabab pamaksudana teu hasil. Wabayu harita ngarapal ayat-ayat suci Al-Qur'an di antara ayat kursi ayat 15 jeung anu sajena kepoh-kepoh ditiupkeun kana tasbih kayu nogosari anu geus dibeulitkeun dina peureupna. Kejeleng Kimastari narajang ka Wabayu bari ngadiuskeun peureub katuhuna anu make cincin badar wesi. Curelat Wabayu oge luncat bari ngaheumatkeun peureupna anu geus ngampur hurung pangarutina ajianana. Hiuk-hiuk tuh. Dua peureub teh diadu duar. Sora diaduna dua kekuatan hebat nepi ka kawas aya guludug di tengah poe. Brak. Cincin badar wesi remuk. Wes haseup hideung kaluar dina remukan cincin badar wesi. Saterusna mah mumbul kaluhur ngiles ka jomantara. Kimastani ngacunggal ka tukang bari ngutahkeun getih beureum lalambaran. Sedengkeun Wabayu ngan ukur kadorong ka tukang sababaraha lengkah. Ieu teh nandakeun yen kakuatan ayat suci Gusti Allah jauh leuwih punjul dibandingkeun kakuatan dedemit anu aya dina cincin badar wesi. Ayo sirah kayak mah. Masa mah tulungan kuring ieu mah. Kimastani sasamat bari humaragung beungeut napias napasna ngap-ngapan. Bareng jeung hancurna cincin badar wesi, dadak sakala kakuatan mawar bodas teh pulih. Awakna anu tadina leuleus ngadadak ketanagaan deui. Mawar nguniang hudang nyamperkeun ka Kimastani. Ampun Nyai, Bapak sejat haluk, ampun. Asa ulah dipaehan we.
Mastani maksakeun nyembah ka mawar bodas. Teu kudu sumah sembah kuring lain raja atau ratu. Heugeuk kuring diberi ampun. Asal bejakeun di mana aya babaturan kuring jeung jajaka anu ku anjeun diculik. Mawar bodas memang boga sifat wijaksana. Sabab Nini Uti nekankeun yen sing saha bae musuh nu geus taluk ulah nepi ka dirogahala. Waranehna sabenerna masih hirup. Ngan ayeuna aya di nagara siluman ditawan di ditu, ceuk Mastani. Mawar ngaliek ka Wabayu, maksudna mah menta pamanggih, tapi ieu teh mangrupa kesempatan pikeun Ki Mastani sabab mawar bodas keur bongo. Siet cakar kukuna ngaheumat arah ti koro mawar bodas. Rahmat ngagero reuas ningali eta kajadian. Mawar, awas! Gajleng manehna ngagajleng ngarah ka Ki Mastani bari ngadiuskeun tenggelan gugur gunungna. Bareng jeung eta mawar anu ngarasaya angin anu nebak kana beheungna keuat ngagiwar ka sisi bari nyodokkeun tenggelan panglebur cadasna kana dada Ki Mastani. Hiu ceger bedag. Tenggelan panglebur cadas ngahanca dada meh bareng jeung datangna tenggelan gugur gunung rahmat anu ngaceger kana sirah Ki Mastani. Akibatna mata kinggiapeun anu ningali dada Ki Mastani bolong gorowong tembus kana tonggong bari ngelunkeun haseup bau sangit daging kaduruk. Sedengkeun sirahna rengkah teu mangrupa geuti mancawura ka mamana. Hiji jeung uteuk anu busat basret tina sirahna Ki Mastani. Poe eta lelampahan Ki Mastani alias Dedemit Gunung Halu tutup riwayat maot tina kaayaan anu pikawatireun. Ieu teh salah sahiji akibat tina kalakuan anu ngaburung nafsu ngumbar amarah, hirup teu make ugeran, lengkah teu make awahan, akhirna diri anu kacing cirihi, badan anu katempuhan. Kumaha tua pamitos kieu? Mawar menta pamanggih ka Wabayu. Ya urang salamotkeun ke ade ke Yudi Yaya sadayana we neng. Walon Wabayu singkat. Sumuhun wa abdi ge hoyong namah sapertos kitu. Mun carana kumaha handang ngudaga nagara siluman teh sanes lalampahan enteng-enteng. Bari abdi mah teu apa jalana kedah ka mana. Mawar masih bingung teu ngarti kudu kumaha. Nyata mah wagean uwa. Lawang tapal wates nagara siluman aya di jero guha ieu nyai. Ayo urang asup ka jero. Walon Wabayu deui bari miheulan ngalengkah ka jero guha. Di jero guha nu tiluan geus sila ngajemprak panghareupna Wabayu. Wabayu ngawiridkeun kalimah panjing lalang segoib. Dadak sakala di jero eta guha jadi cang mabra. Di hareupeun nu tiluan ebreh hiji gapura alus tur weweg kawas dina ceman kerajaan. Satukangan gapura jalan gede ngabulungbung manilaga kenca katuhun jalan pinuh ku tatangkalan bung-buahan. Hayu urang lumampah, Wabayu nepak Rahmat jeung Mawar. Dari mana ya teh wa mani cara angkiring? Rahmat rungah ringeuh teu ngarti kana naon-naon anu geus kajadian. Kedeui ngobrolna wah. Ayeuna urang udag-udagan jeung waktu ieu teh sababulan liwat ti 40 hiji poe. Ki Yudi ke ade jeung Jang Yaya moal bisa mulang manehna bakal jadi rahayat bangsa siluman. Tah ayeuna teh geus erek poe ka 40. Jadi waktu urang ukur sapoe deui. Hayu geura lumpat ngambah eta jalan gede. Tengah walon tengah daguan walonan ti Rahmat gajleng corelat blesat bae. Wabayu miheulan lumpat ngelewatan eta gapura Mawar jeung Rahmat atuh gancang lalumpat nuturkeun di satukangeunana. Tuna heula lalampahan Mawar bodas sabatur-batur anu kakarak asup ka tapal wates nagara siluman.
ayeuna urang caritakeun di pawon karaton nagara Siluman Giri Kancana anu dirajaan ku Prabu Salakadanda dipatian ku Arya Wisanggeni jeung di senopatian ku Mbah Jamrong. Harita teh Ki Ade siga biasana keur nyangu dina seeng tambaga satangtung jalma. Igirana manco Ki Gedeng Ningrum juru masak karaton ti bangsa Siluman. Ayeuna mah Ki Ade teh teu padisieun malah geus rada loma bakating ku sapopoena bareng di dinya. Ngakang ngoyong ais ngedangge, nai ngadamang nganggo ngakang anu ngasep. Pokna teh ceuk Nyi Gedeng Ningrum bari nyodorkeun pais peda sagede tampah ka hareupeun Ki Ade. Itu pais peda atau pais anak aja, badak-badak deui ngadu Nyai. Tembak Ki Ade bari kumetap ngaruy nempo kabeukina nyantong hareupeun beungeut. Anu ngais ngadang akang. Ceuk Nyi Gedeng bari sor deui samoal honje jeung lalabna. Atuh teu antap parah deui kadawak bae. Ki Ade dahar jeung pais peda. Pais dahar eureuleuh teurab sabudak kali. Nyai anu dolis. Wani ngunyah, wani nikmat kieu yo. Ceuk Ki Ade nganuhunkeun banyusutan bahamna. Disebut anu geulis Nyi Gedeng Ningrum ngadeuketan ka Ki Ade pokna teh. Akang ngasep ngai ngoyong nyiumnya. Dasar siluman nanaon teh sok tara make ugeran jeung eueuh kaera we deui. Awewe hayang nyium langsung ngomong dog moal ka lalaki. Tah pamirsa awewe pamirsa bangsa awewe kawas Nyi Gedeng Ningrum ulah urang mah nya pamali mun aya nu kawas kitu namina teh awewe siluman. Naon? Hayang nyium akang. Ki Ade reuwas ngan jorojo ya pipikiran sejen dina uteukna. Nyium ngakang. Nyi Gedeng ungeuk bari bibir browesna nu rantul ku siung teh ngadeuketan kana pipi Ki Ade. Ke lah Nyai aya syaratna hayang nyium akang mah tuh. Ceuk Ki Ade bari leungeun kencan nahan kana garu badag Nyi Gedeng. Naon ngaratna ngakang? Iya Nyai, akang teh daek dicium malah daek jadi salaki Nyai ge. Kan akang teh hayang nyaho heula kaayaan ieu nagara. Akang rek nanya. Akan aya 4 jalur jalan tah ti alun-alun teh tah. Anu kawetan eta berasa ka mana? Nu ka kulon oge tembusna ka mana? Oge deui nu ka kaler jeung ka kidul supaya akang teh teu kurung batok teuing di dieu. Eta mah ngambil ngakang. Nu ngangetan nyol nangang Nyi Citarum anu ngulon brasna ngajinang kerta nganu ngalen ngeuweung jati nganu nganginung ngongna ngaguha nu ngaya di Gunung Halu. Cek Nyi Gedeng nerangkeun sorana ngirung rada rebek. Kurang kaharti. Ke bieu teh kumaha nu ngetan ka Sisil Citarum, nu ngulon ka Sindangkerta. Ya, nu ngaden ka Leuweung Jati tuluy nu ka kidul ka guha nu aya di Gunung Halu kitu. Ki Ade malikeun deui omongan Nyi Gedeng supaya jentre. Nyi Gedeng ungeuk-ungeukan bari karawak bae nyakal pepeutean Ki Ade tuluy celepot plok nyiuman Ki Ade nafsu pisan. Ki Ade tepi ka pupeudeuyan, pereumbeun tah lain bakat ku nikmat tapi bakat ku sieun ka gadil ku sihung anu ranggeteng. Hai lain digarawe di dapur teh. Kalau bobogohan, sade, sadar sade. Ada bagus kena pelet gitu. Ki Yudi nu karak datang bari mamawa nyiru dia si ku jeroan domba ngagebah ka Ki Ade. Ki Ade sadeka pola leungeunna ngalepaskeun rangkulan Nyi Gedeng. Ki lah Nyai dolis, akangna aya perlu heula tu ka Ki Yudi. Ke sabarnya.
Dirayu kitu mah koleset bae Nyi Gede ngalepaskeun tangkepanana tuluy neruskeun hanca gawena. Yud tadi teh uing ngolo ka si Moyong dah nanya jalan pangbalikan ka guhana Ki Mas Sani. Tah cek si Jurig deh jalan anu ka kidul anu berasna ka guha di Gunung Haluma cenah. Cek Ki Ade ngaharewas ka Ki Udi. Oh gitu, ngeunah atunya nya di bejaan nya dicipokan. Ki Udi kalah seuri. Halah, woro-woro ya bau hangru euy. Untung we tahu-tahu gerge wing deh. Kemun kalwati bawon mampir kaya ya bejaan rencana urang jam reureuh engke beurang urang ngumpul tuluy kabur euy. Tambah jalan nu ka kidul ti alun-alun nagara. Aduh ke ya urang bejaan. Ayeuna itu mau naon Yud? Mawa jeroan domba dek. Eta torpedona keur wingnya. Keur atuh da keur obat kuat ngalawan Nyi Gede hah. Ngarang wae sih mah. Cek Ki Ade bari jebi. Atuh sok tah atuh ke buntelkeun sangu euy lapar euy. Walon Ki Udi bari ngasongkeun torpedo domba ka Ki Ade. Teng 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 suara lonceng di luhur Menara Karaton disada mere ngara atawa tanda yen harita waktuna jam istirahat alias geus wanci tengah poe jam reureuh. Di tukangan pawon geus ngariung tiluan Ki Ade Ki Udi jeung Yaya sanggeus pada mileutik manehna ngabring lempang nuju ka alun-alun nagara. Lalempangna teu nyirikeun lembang saha sewe laharna nu rek ulin biasa. Nepi ka gerbang karaton dua prajurit jangkung badag bari nyarekal tumbak tumanya kana tiluan. Di kamarana ieu deh. Mane abring-abringan kieu. Abdi mah bari ka pasar kan bari nyanak pesanan beas beureum margi enjing. Kanjeng Raja teh palai tuang beas beureum saurna. Tembak Ki Ade tenang naker. Abdi mah bade nyanak mencek pesanan permaisuri sauna hoyong dipangmuncitkeun mencek. Jawab Ki Udi. Ari eta dah, geus urang deui ka mana teh? Cek si prajurit bae nunjuk ka Yaya. Abdi mah tukang meulahan suluh kan bade meser. Asahana parantos seep. Yaya ge teu riuk-riuk reuwas tetep tenang paramana. Prajurit jara jadi ngidina anu tiluan keluar ti karaton salian ti alasanana asup akal we manehna geus hafaleun deui yen anu tiluan teh memang pagawe bagian pawon. Sabab remen panggih lamun manehna marentah dahar ka dapur karaton. Nu tiluan tetep leumpang salse ngambah jalan gede anu nuju ka alun-alun. Teu lila jog-anjog ka parapatan alun-alun. Jalan blung-blong ngebat ka ditu ka dieu ngarah ka 4 jurusan. Leok atuh nu tiluan ngaleok ka kenca sanggeus rada jauh ti alun-alun purang buang bae tiluanana lalumpatan sakuat tenaga hayang geura tepi ka tapal wates nagara Giri Kancana. Breh ku anu tiluan teh katampo aya gapura jangkung tanda tapal wates. Kira-kira 10 tumbak deui kana gapura haok di sisi jalan aya anu nyantak bari jeung-jeleng. Genep prajurit ngahalangan jalan anu tiluan. Reun sia, rek labur sia teh nya. Saurang hulu balang jangkung badag kumisna baplang calingna ronghok sagarede indung suku. Nyorongot ka nu tiluan. Dipegat kitu mah teu majar kumaha nu tiluan teh eureun lumpatna. Hodoyot kudu gelut ieu mah sigana Yud. Cek Ki Ade ka Ki Udi bari manehna geuwat masang kuda-kuda. Ki Udi ungeuk bari rengkenek manehna masang ulin si manebuhun. Yaya ge teu tinggaleun. Gancang ngamungun kuda-kuda pamonyetna. Kala masang jurus sarayang modar kitu ye mangkeluk teh nya. Si hulu balang kala seuri ngagakak nempo pamolah anu tiluan. Der bae nu tiluan teh dihurup ku genepan ari si hulu balang mah ukur nulak cangkeng nyaksian bari ngomandoan. Cangkalagoy nu tiluan eta da urang satorkeun ka Kanjeng Pati. Wah tumbak nyewuk rek nobros dadak Ki Ade. Ki Ade anu geus taki-taki rikat ngakurentel ka handap bari ngalorkeun jurus landak nobros gunung ku dua leungeunna hiup dakduk.
Jurus landak nobros gunung kena pisan kana kantong Semar dua prajurit anu narajang Ki Ade. Duana langsung ngudupung kapaehan. Nembok itu masih hulu balang kapaksa turun ke kalangan manehna ngagajleng saebas dada bari ngahambatkeun pedangna kana tak-takna Ki Ade. Hiu. Hu. Ki Ade ganjang ngagiwar ka sisi anu saterusna ngadupak awak si hulu balang anu keur nyoloyong ngagunakeun jurus gajah hayang kawin. Cedak celeng pru. Awak si hulu balang ngacleng dengar kana tangkal jambu mede anu aya di sisieun jalan. Ki Yudi anu tara tingaleun tina bedog sabab manehna mah tukang jagal karaton geus ngalugas bedogna. Sabab dua prajurit nu ngahurupna nyerekal pedang panjang. Siat pedang panjang nyerepeti sisi rek negas cangkeng Ki Yudi mapa ku bedaugna hiup blendrang puri nyai puri cak. Bedaug jeung pedang diadu. Hiup datang deui pedang hijina nu rek negas kana beuheung Ki Yudi gancang ngajorelat ka sisi dina ulin si manebuhun anu saterusna ngaluarkeun jurus cacar bolang. Bedogna muih muter ti handap hiup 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 blet blet cas. Dua bitis si prajurit puntung sapisan dibabat ku bedaug Ki Yudi. Getihna awor-aworan ngan anehna getihna teh lain beureum tapi warna hejo jeung bau hangru kacida. Prajurit hijina datang ti tukang rek narok sirah tapi gerakan Ki Yudi leuwih cepet. Jurus panca pangrecah ngabudal badilkeun awak si prajurit di sababarakian. Si prajurit rubuh mani getih teu minge deui. Kocapkeun ayeuna yaya nu dihurup kedua prajurit siluman anu marawa gada. Dua gada ting syariat rek ngaremukeun awak yaya. Tapi yaya ucelang aclong ka ditu ka dieu nyingkahan ngagunakeun gerakan suriling udag japati hiuk deui gada rek ngadagor sirah ti tukang. Oge datang gada sejena rek nakol tonggo. Yaya rikat ngajaul ka hareup bari najehkeun dua sukuna kana tonggong prajurit nu datang ti hareup. Cedak salontot jeger sirah si prajurit anu ti hareup jadi kababuk ku gada prajurit nu datang ti tukang. Atuh sirahna remuk henteu mangrupa. Kolebat Yaya ngolebat ka gigireun si prajurit anu hareugeun pedah jadi sasaran. Pedah gadana jadi salah sasaran. Hiu petak. Aduh. Si prajurit goak sawab jurus teke monyet Yaya. Nyarang dina tarangna benjo sagede nog meri. Hiu manehna ngahambatkeun di gadana. Ayeuna mah nu diala pingping Yaya. Yaya rikat ngajengkatkeun suku katuhu hiu plos gada mapas tempat kosong siat bret jurus monyet ngarawel buah nyumpungan daun celi si prajurit. Hiu cekuk tenggelan cigarunggang ngahanca dada daligdeug bro. Si prajurit rubuh ka tukang. Karake nu tiluan Malik rek muru kana gapura tapal watasna riburudul teh ribuan prajurit datang. Rob atuh kabeh ngaronom ngepung Ki Yudi Ki Ade jeung Yaya panghareupna si hulu balang satukangna aya Mbah Jamrong jeung Patih Arya Wisang Geni. Aduh sila kayu mayut sila ka 2000 welas ya moy ribuan euy sigana ukur nepi ka dieu umur urang teh hampura dewek yut sok ngahurian wae ka ilaing. Ki Yudi Ki Ade rada kenor nempo musuh anu sakitu loba nama beri kabeh ki samaap da ku pakara. Ulah pegat semangat deh ayo urang ngalawan heula bebeakan. Sok urang paloba-loba maehan musuh euy. Ki Yudi mere semangat ka sobatna. Serang podaran sekalian. Mbah Jamrong nyorowok merintah ke anak buah atuh derbay. Ribuan prajurit
ngarempuk kanu tiluan seseukeut pakarang teh sirik na paheula-heula yang nyacag ka awak kanu tiluan. Tapi tilu jalma nu katalian kudu duluran sakuat tenaga ngalawan. Tiluanana ngamuk nguak ngawik geus puluhan prajurit anu brabru rubuh ka hanca ku peureub kiade atawa ka babad badaug giudi. Yayambung eleh manehna jeleng ka ditu jeleng ka dieu ngerahkeun jurus pamonyetna. Ngong dina celina kadenge sora Ki Jumarta anu jadi akina. Dimana wae ke kumaha wae gauni jeung kewutu. Sanajan eta kujang keur pajauh jeung awak hidup sawat bae. Eta kujang pasti datang. Rasaya ingat ka kujang pusakana nyaeta kujang Kiai Lodaya Kuning anu aya dina jero lemari di kamarna. Can sempat digunakeun deui sabaraha ngalakon jeung mar bodas teh. Yaya ngagerentas dina batina bari dikadalkeun dina lisana. Kujang Kiai Lodaya Kuning kuring butuh anjeun hadir. Cacap omongan Yayana tuh gaur teh datang hiji lodaya. Maung lodaya sagede muning buluna koneng ngempur cahayaan sihuna ranggeteng matana ngekebur hurung. Bari buntutna ngekebay meni panjang. Jaya ngerenya geluas. Nyangkana nu bakal datang teh mangrupa kujang tapi ieu manu datang teh eusi kujangna. Ieu teh Kiai Lodaya Kuning aya tumanya bari masih haregeun. Wow. Si maung lodaya nyangereng tapina bari jeung ungeuk. Syukur ari Kiai datang bantuan kuring ngalawan pasukan siluman nu ngepung kuring sabatur-batur. Kiai Lodaya Kuning kawas geus surti manehna langsung ngamuk narajang ka prajurit-prajurit siluman anu pangdekeutna. Sakarna ubut bet kaditu ka dieu. Kitu oge buntut jeung sungutna teureun ngarewegan jeung ngababukan para prajurit pasukan Mbah Jamrong. Anu hiji mah boga maung lodaya. Hayo para prajurit kapung leuwih rekep. Mbah Jamrong nyumangatan anak buahna kituna teh bari manehna ge luncat ngilu ngahurup kanu tiluan. Kipati wisang geuni teh cicingan nempo anak buahna loba nu jadi korban sabab mun diantep anak buahna teh bisa beak. Manehna langsung ngarapal ajianana geleger-geleger kuludug jeung kilat patembalan reup langit angkeup saterusna hujan turun di eta tempat. Ci hujan anu masihan para prajurit siluman sioreng mawa khasiat nambahan tanaga jeung kakuatan kana prajurit siluman. Sedengkeun balukarna kanu tiluan mah nambah leuseuh jeung leuleus. Nu opatan geus mani getih salian tinu tatu-tatu oge getih tina musuhna. Tanaga anu opatan kaasup Kiai Lodaya Kuning geus meh hampir beak, sedangkan musuh masih terus merul eueuh sudana. Nu opatan teh geus kadese ripuh, awakna geus pinuh ku tatu. Ceuk itungan dohir mah ajal teh sigana kari nungguan waktu. Tapi teu kitu sabab hirup patina jalma geus aya anu ngaturna. Dina kaayaan anu genting kacida. Tiarah gapura tapal wates ting berlesat tilu bayangan anu langsung ngamuk. Nguwak ngawik kawadia balad siluman nagara giri kancana anu keur ngarepuk kiade sabatur-batur. Sagadapan ge prajurit siluman anu sakitu lobana teh carem kadinya satengahna eta ge mundur kabeh bari sawareh lalumpatan teu kuat nandangan kasakten tilu jalma anu anyar datang. Dina kayan kitu torojol aya nu datang nu sejena. Saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko. Sedengkeun leungeun katuhna nyaklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Dede. Aduh, dede heula lah perang nanya da waktosna ka Bujang Sep. Mending jarajan heula awug. Awug ibi teh anu amis-amis aos kareueut matak dedeyeun. Tah ieu kukurawuna seueur nyandak. Masih pinuh kene sok jarajan heula pamiarsa tuh. Dede. Wah, ada pamiarsa.
Ujang Norojo Bisarwitina nya ku Norojo Bisarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalampahana mawar bodas dina dongeng Jawara Gunung Burangrang bagian ka salawe. Cak urang teu heula dihandelem sieum gesan sampuran wong tuna dihanjuang siang gesan aleureun wang sampur deui di bagian anu salajengna. Hatur nuhun ka sadayana pantos satya manco satya ngadaukeun nongeng ngarojong kana padaran-padaran nongeng aki. Panginten sakitu heula nu kapihaturakeun amit mungkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancur.